Si Rampet harita ruaseun manehanana dicaritakeun ku si Gurandil. Yen anu geus ngakadabah indungna teh nyatana si Rampet. Jeung deui jalma anu geus maehan bapana si Gurandil nyatana si Ambara. Si Rampet harita geuneuk beungeutna paramanana robah. Gancang pisan robahna teh. Asa dibibirang jiga nate ku si Gurandil di hareupeun si Julang jeung anu sejenna. Pok si Rampet harita beureujeung neuteup ka si Gurandil, tetepan anu ijid pisan hayang ngrekebe jiga nate ka si Gurandil. Dewek mah teu rumasa ngakadabah kahormatan hiji wanoja. Anjeun bet wani-wani cuma eta kitu Gurandil. Mitna eta ka dewek. Jadi mitnah kumaha teh geus puguh didinya anu jadi pelaku kejahatan nanti didinya. Sakuluna mah anjeun teh ngomong we saujratna sajujurna lantaran percuma disumput-sumput oge kewe ka ambe bauna. Anjeun geus maragatkeun indung aing. Jeung anjeun ta Ambara anu geus maehan bapaing. Anjeun kudu tanggung jawab lantaran anjeun geus ngahudangkeun maung anu depa. Urang teh anakna anu geus dipaehan ku anjeun duaan. Di lemur Ciomas aya nu katelah Dira jeung aya nu katelah Sura. Caita teh inung bapa kuring sia teh Rampet Ambara. Si Rampet jeung Ambara beuki reuwas we ngadenge obrolan si Gurandil. Keur kitu Juleung harita nu asup ka pakalangan tarung. Tetela geuningan Mang Akri nu asup ka jero pakalangan tarung teh. Mang Akri langsung we cumarita bar jeung nepak kana dadana. Rampet Ambara, da inget kene ilaing duaan ka dewek. Bareto pernah adu hareupan. Bareto pernah panggih. Na ilaing duaan poho ka dewek. Si Rampet jeung Ambara tambah kaget ti bae. Da memang moal poho atuh ka Mang Akri teh. Sok sanajan Mang Akri teh kabur sieuneun gitunya, mangpret ka itu ka dieu da hayang salamet teh ya. Tapi paroman wajahna Mang Akri teu bisa disumputkeun atawa teu bisa dipepohokeun ku si Rampet jeung Ambara. Si Julang ayeuna mangarti yen si Rampet jeung si Ambara teh 20 ka tukang geus nyieun kakacauan, kacilakaan, nyatana geus ngakadabah kahormatan hiji wanoja. Dibejakeun ka si Julang mah ku si Rampet harita eta wanoja teh paeh apanan maehan dirina sorangan. Si Julang beuki ngarti bae. Pok si Julang harita. Rampet, aing ayeuna mah ngarti aing ayeuna mah 20 tahun ka tukang sia geus ngabohong ka aing. Cenah ceuk sia eta wanoja teh maehan sorangan cenah ngaragrakeun diri ka jungkrang ka jurang. Tetela sia memeh dipaehan teh ku sia kalahkeun ka dikadabah. Apan cik aing eta wanoja teh bawa ka dieu. Sia makalahkeun ka dikadabah heula kahormatanana. Bener-bener sia bangkawara. Mun kitu carana mah urus si Gurandil ku sia. Nyikanita anu tita tadi ngapendungan kana lumangsung eta kajadian. Manehanana beuki ngarti bae. Yen si Julang jeung anu sejenna teh geuninganan lain jalma bener
eta teh jalma jahat. Kabuka hatena Nyi Kanita, kabuka pikiranana gara-gara datangna si Gurandil kadinya. Julang, cicing we tong ka mana-mana lah. Sakalian kukuring dina poena pisan rek diberesan kabehanana. Dengengkeun ku kabehan, ku aranjeun kabeh. Uring mere kasempatan heula tobat ka anjeun Julang, ka anjeun Rampet jeung anu sejenna. Sok, saha anu dek balik pikir, saha anu dek tobat, ku kuring dihampura. Sok sanajan anjeun Rampet ambara geus maihan indung Bapak kuring, tetep rek dihampura. Asal anjeun boga niat pabalik pikir moal ngelakukeun tindakan kejahatan. Kumaha tah? Julang, Rampet jeung anu sejenna sok balaka we ka kuring. Si Gurandil mereka sempetan ka si Julang jeung wadia baladna sangkan tobat. Sangkan balik pikir teu nyieun kakacauan, teu nyieun karuksakan. Si Julang hari tengah huleng diberet pertanyaan samodel kitu si Rampet jeung ambara katut anu sejenis sarua. Ngan dina hate si Kunir memang aya kana 5% hatena teh asa jorojoy we gitu hayang jadi jalma nu bener. Da karasa ku si Kunir oge cicing jeung si Julang teh maling, ngarampog, maok, gakadabah kehormatan wanoja geus teu kabilang sabaraha urang gitu. Jorojoy dina waktu harita hayang babalik pikir, hayang menang katenangan. Tapi si Kunir sieun ku si Julang, sieun ku si Rampet. Jalma samodel si Julang jeung wadia baladna geus teu aya rasa-rasan. Kajeun ting kumaha ari geus boga kahayang teh tangtuna bae bakal dibinasa. Mun hayang maihan si Kunir pasti diudag nepikeun ka tungtung dunia oge. Naon aranjeun teh caricing wae ha? Moal ieu teh moal balik pikir. Yak buru mengpeng pantotobatmu ka keneh jeung kuring oge mesi keneh mere kasempatan ka anjeun. Sok. Bisi dek tobat mah ditungguan heula sok. Sok we. Geura malilikir kadinya. Rek tobat atau moalna. Ngan lamun tobat bakal salamet, ngan lamun teu tobat mah pasti bakal cilaka. Dina paehna ge maraneh teh tangtu bakal aya dina siksana pangeran. Nyi Kanita dina hatena harita ngakerenteus. Salila ieu manehanana dibohongan ku si Julang jeung anu sejenna. Duit mah duit, harta mah harta memang dibikeun ku si Julang teh ka Nyi Kanita. Diayakeunna tarung jago oge sabenerna eta hadiah teh meunang ngarampog duitna. Duit 100 teh meunang ngarampog eta teh. Jadi lamun ningali kana kamanfaatanna mah kana kabarokahan mah geus jauh moal aya kana kabarokahanana. Kala ngahuleng ge teh. Nyai. Nyi Kanita. Nyai teh sakitu geulisna, sakitu kayung-yuna, ku akang oge katingali nyai teh sakitu geulisna saperti halna widadari anu turun ti luhur ti langit turun ka bumi. Nah nyai teh apal? Nah nyai teh terang yen si Julang teh jalma jahat, kegedugna jalma jahat. Si Rampet jeung anu sejenna eta teh muridna si Julang. Unggal poe unggal peuting kudu dikanyahokeun manyai eta teh sok ngarampog mah, maling mah. Malahan mah teu saeutik wanoja oge anu geus digadabah kahormatanana ku murid-muridna si Julang. Ngan teuing ari si Julang mah jiga-jigana teh sarua eta teh jeung muridna. Takualna kitu nyai, mimiti ayeuna mah ulah cicing jeung jalma-jalma jahat, kudu cicing jeung jalma-jalma anu bageur. Seperti engkang
engkang mah teu pernah maling, teu pernah ngarampok, sesorong ngarampok itu henteu. Akang mah salilana aya dina jalan anu jejeg lempeng. Aya dina jalan anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Wes gandeng sia. Gandeng sia Gurandil. Wani-wani sia cumarita kitu ha. Geus bosan hirup sia teh. Si Julang harita molotot ka si Gurandil, asa dibolekerkeun, asa ditaranjangan dihareupeun anu jadi anakna jeung dihareupeun jalma-jalma nu rea anu masih keneh aya di dinya nyaksian kana eta kejadian. Tah. Nah, habat ngambek, tah itu teh lamun ngambek teh nyai berarti bener. Da lamun henteu ngambek mah berarti teu bener. Ya salah teh ya. Mun ngambek, mun molotot, mun narajang berarti teh bener. Bener jadi jalma jahatna. Da kualna kitu, nyai ulah kapangaruhan ku si Julang. Mimiti ayeuna mah kedah jadi jalmi anu bageur nyai. Sia. Ya. Corelat. Harita si Julang langsung we narajang ka si Gurandil. Tarajagana memang gancang pisan. Tapi si Gurandil geus ngarti karena kemampuan ilmu silatna si Julang memang lain bantrak-bantrakeun. Rikat si Gurandil harita ngawatek ilmuna nyatana beraja geni. Bantrokan dua kekuatan harita ngajarikeun si Julang tengah caligdeg mundur ka tukang aya kana dua lengkana. Hiuk keduk das. Jeung karasa ku si Julang leungeun anu padu jeung leungeun si Gurandil teh bet panas ngarerab kana sikuna kana pueuh leungeunna. Kumaha teh? Sok lah. Ari dek diteruskeun maju lang. Sakalian maneh rampet ambara sok maju lah. Kagok asasana teh teh. Ari ngelawan hiji masuk ah. Punten heula mangkri ka itu heula lah. Nyumput heula we, ya bisi kabarerang yo. Mang Akri dikat benyeng maneh nama lumpat ngajauhan ti jero pakalangan tarung. Si Julang harita jerep geuneuk rai pias asa dibibirang di bae ku si Gurandil. Ari nyikanita mah masih kene ngahuleung bae. Nimbang-nimbang kana caritaan si Gurandil, nah bener si Julang teh jadi jalma jahat. Nah bener si Rampet teh jalma jahat. Masih kene perang sabil hatena teh. Buru-buru nyikanita teh harita ngajauhan teh eta patempatan ngadeukeutan ka indungna. Saterusna mah tumanya kanu jadi indungna. Nah bener si Julang teh papana jalma jahat atawa jalma bener. Kunyiwal sa indungna nyikanita dijelaskeun diterangkeun. Memang loba kajanggalan-kajanggalan anu teu kaharti. Duit teh asa bro-broan pisan, padahal masih Julang tara usaha, tapi loba harta. Harta teh ditu ti dieu ngalayah we di tengah imah eta harta teh. Kadaharan teu kurang sok aya we, cau-cau mah sok loba. Itu jeung ieu ge sok raya diayakeun teh kalahkeun ka ngalobaan. Ditambah deui harita Mang Arkom jeung Biunsi oge aya di dinya. Nyamperkeun harita ka nyiwal sajeng nikanita. Ku Mang Arkom ku Biunsi ge dijelaskeun, dicaritakeun gitu kieu beuki yakin we kandel keyakinanana nyikanita teh yen bapana teh lain jalma anu bener. Tapi dadalah di kumaha atuh ari nu jadi anak mah tetep we nyaah kanu jadi bapa sok senajan bapana geninganan jalma jahat. Di jero pakalangan tarung harita jeleng si Rampet ambaras juga bersi wahim yang si Kunir harita ningker ka si Gurandil. Si Gurandil harita ngalawanan jalma rea nyatana aya kana genep urangna. Tapi si Gurandil tetap tenang dina sikapna, manehna mah teu sieun. Saeutik-eutik acan moal mundur pikeun si Gurandil mah tetap bakal ngalawanan si Julang saparakanca. Sok lah. Tah kieu ye genah ye ngalawananna ye. Sok dah. Saha heula nu bakal paeh ye dek dijajabkeun ka akhirat saha heula. Jadi mun kieu carana mah maraneh teh moal tobatnya, moal balik pikirnya. Moal ieu teh moal
Moal teh sodi aing mah. Hiya. Cileng. Si Ambara harita langsung loncat. Ngagunakeun jurus uduk ireng. Lengan katu jeung kencana harita ngagunakeun jurus kolepat angin. Badan si Ambara jeung anu sejenna memang dilipudan ku uduk ireng. Tapi si Gurandil geus nyaho kana antina, geus nyaho kana eta ilmu. Hiu keduk deus, bantrokan dua kekuatan harita ngacarik jeung si Ambara aya kana tilu lengkahna. Codilat, si Gurandil harita ngolepet ngagunakeun jurus beraja kilat. Kolepatan si Gurandil memang teka tempeun harita ku si Ambara. Beureup katu si Gurandil harita nyayang dina dadana si Ambara. Hiu cubet, ngadoh, cengkang. Si Ambara harita ngacengkang koleang kedebut harita mebet di deketeun si Julang. Si Julang harita ambek hayang we nalapung ka si Ambara teh. Tapi dah kulantaran muridna kitu sok senajan ambek oge. Ayo nama tingker euy. Ayo tarajang ku kabehan bareng. Hiya. Curilat si Julang harita ngacurilat. Curilat si Ramped, si Gobir, si Bohim jeung si Kunir ku kolepatan. Si Gurandil dina waktu harita ngawatek ilmu beraja geni, beraja banyu. Malahan mah dina kecepatan gerakan ngagunakeun jurus beraja kilat. Sokna jadi huruf harita kulimaan, tapi si Gurandil harita kokolepatan malahan mah harita ngabendung penajangna anu limaan. Hiu keduk deus. Hiu keduk deus, keduk deus, keduk deus, kolepat los, hiu keduk deus, keduk deus. Setiap patro kekuatan harita pasti bae si Julang teh ngacarik jeug. Si Ramped, si Gobir, si Bohim jeung si Kunir ngacarik jeug barjing ngarasakeun panas dina leungeun katuhuna. Anu tarung sabenerna mah teu saimbang, tapi tetelas si Gurandil masih kena bisa ngayonan kana lumangsungna eta tarung. Nikani tamuji dina hatena ka si Gurandil, cacak-cacak dirampung ku kunepan tapi si Gurandil masih kena tagen, malahan mah bisa ngabendung penajangna si Julang saparakanca. Ayo lah maju deui euy. Aduh. Dikeroyok ieu mah euy eueuh ka era ieu mah ye. Jog lah tuh ari paneusireun mah sok senajan eueuh ka era oge. Maju dulu, rayo maju. Si Julang harita pancu nangtung sabadana bantrok ke kekuatan yang si Gurandil. Sedangkan si Ramped, si Ambara geus hudang deui langsung narajang harita ka si Gurandil. Dina waktu harita si Gurandil geus teu kuat dah hayang buru-buru motongkeun leungeun katu si Ramped jeung si Ambara. Si Ramped jeung si Ambara harita langsung loncat ngalayang bangun hampang. Sedangkan si Gobir, si Bohim jeung si Kunir masih kena pancu nangtung we ngantap kana serangan si Ramped jeung si Ambara. Kalayang cirimna harita ngalayang. Beureup katuna harita dina waktu turun ka handap teh ditonjokeun kana beungeut si Gurandil. Tapi ku si Gurandil harita sakilat, siat kap. Beureup katuh si Ramped jeung si Ambara ditewak ku leungeun katuh jeung leungeun kencana si Gurandil. Langsung dibetot ka handap dibebetkeun harita kana taneuh. Kalayang kedebut harita mebet kana taneuh. Tapi leungeun si Ramped jeung si Ambara can dilesotkeun langsung diangkat harita ku si Gurandil. Badan si Ramped jeung si Ambara teh jadi ngangkat saeutik. Ngangkat ka luhur saeutik aya kana setengah meterna. Awakna si Ramped jeung si Ambara teu asa-asa harita ku si Gurandil langsung ditajongan. Hiuk cebet. Si Ramped jeung si Ambara harita gogoakan. Saterusna badan si Ramped jeung si Ambara teh diputerkeun ku si Gurandil jadi badan si Gurandil teh muter, awak si Ramped jeung si Ambara geus sarua muterna. Kalayang. Sanggeus kitu mah jeleng si Gurandil eta loncat ka luhur. Si Gurandil bangun hampang loncat ka luhur teh. Teu oge harita ka handap deui kalayang. Hiuk cubet. Badan si Ramped jeung si Ambara teh samemeh nepi kana taneuh ditenggel heula dadana atuh pogoe karasana memang nyeri. Nyengir si Ambara jeung si Ramped teh koleang kedebut. Harita mebet kana taneuh. Menikeun ka kadenge pisan mebetna seperti halna nangka we nu ragrag kana taneuh.
Si Ramped tengah goak, si Ambara ge tengah goak. Jurus beraja geni milikna si Gurandil haritanya yang pisan dina dadana si Ramped jeung si Ambara. Karasa pisan panasna, karasa pisan eungapna. Ayo Ramped Ambara, masih kena kuat nang tuh maneh. Sakedeng dege jiga-jigana bakal napi ka akhirat ya. Ayolah, hari memang masih kena wani masuk we sok atuh. Waktosna perontos prakom dangu jeung kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.